Wah, mamang kena sekolah. Kursus. Kursus. Kemana? Ke Inggris. Edan. Tolong. Ke Inggris edan jenah. Mamang pernah ke Inggris? Pernah. Sekolah? Mana? Mantap, dusun. Oh, naik naon mamang ke Inggris. Iya. Pandi curug. Kasih sisir-sisir. Kata nyung nyangkol turunan. Aju naik naon di itu. Ngomong hayang. No? Tanjung Kain. Aing ngait kumaha. Iya. Aing nyangkol. Ah, bodang dah isial doang. Iya, tu kajentuin lah. Orang mah di dekat Tanjung Angkol tu. Kemana? Kau di tulang nyebrang. Nyebrang ke mana? Karang Dobol. Karang Bedobol. Karang Bolong. Masih ke jengkel lain. Kakaknya hoka Karang Bolong bege sok tahu. Orang masuk Plesir orang mah ya. Kamari ke Imlek. Adi tu. Kemana? Ke Pulau Gelas. Pulau Cangkir. Hei, Cangkir berarti naon? Minum. Hei, gelas. Ah, di Sodomi banyak yang udah. Hei, daik mah. Ke Inggris. Oh, mamang pernah ke Inggris. Oh. Naik naon ke Inggris. Kapal. Bodoh. Pan bodoh. Urang mah keur sekolah ke Inggris lain naik kapal. Naik naon. Naik gerobak. Di. Gila hanya nyampe enak. Iya, tuh gerobak naik kapal. Atau kapal-kapal kan dusun ya. Nah, pernah ke Inggris. Pernah. Dites. Oh. Dicoba, mamang lamun bener-bener pernah ke Inggris, minumannya yang paling enak di Inggris naon coba ayo. Duh, minuman. Mal nyaho mana emang. Naon paling enak? Hiji doang. Naon? Orson. Ma. Woi, didigeun buat ke Orson mah. Nyaho ge. Malah mah. Nyaho ge henteu. Berarti ocong urang berpengalaman. Urang keur sekolah kursus di Inggris, istirahat naik hotel. Aboh, orang kaya kok. Aju. Di hotel makannya enak-enak. Lah nyaho. Naon? Hot dog. Ih, jangan sabaraha. Hamburger. Diurangnya buadak nu kitu mah. Pizza. Apalagi nu kitu. Aing geus. Gegetuk. Ha, di. Sial. Nginum Orson ngakan gegetuk lena Inggris. Naon? Jaha kira. Iya. Bisa bae mamang. Pernah ke Inggris? Pernah. Sekolah. Lamun dites bahasa-bahasa Inggris bisa? Boleh. Jangan boleh-boleh. Kalau kagak bisa gua kepret monyong lu. Kau kagak bisa nanya, gua cakar asap lu. Oke. Siap. Hello my friend. Jawab. Hebat dodol bungaok. Ayo sanuk mali orang bungaok aing. Hello mister. Betul berarti sakola. How are you idu? Ini Pak Beli tetap bibir ini. Pan, pan. Hey, god. Atau ya, meningkat comberan ulun. Maksudnya bagus, Cong. Bagusnya bahasa Inggrisnya good, lain god. Oh, gitu. Pada sidang ulin di god beiyo. What is your name? Ini. Tanyahuannya. Berarti what is your name? Berarti lu keur ngagenang cak urang heeh lain. Lain. Naon? What is your name? Nanyakeun ngaran. Oh, ngaran. Misal orang keluntang lantung di laut orang Inggris nanya. Iya. What is your name? Uh-uh. Tembalan ku saya. Iya. My name is Oco. Oh, begono. Begini menya begono. Sepertinya orang Inggris nanya ke saya kumaha tembalan aku dulu. What is your name? Tembalan ku mane? Uh-uh. My name is Black gitunya. Gitu. Oke. What is your name? Black. Aduh, Black na baik. Apa tadi cek mamang Black na? My name. Oh, make mainan. Ulinan, lud. My name. Ayo, siap. What is your name? My name is Black. Saya ngaran mana? Ngaran orang hidung. Bisa gelut yang ulang Inggris, Black, kita hidung. Oh, meren. Hello, man. Hah? Ha, idi. Hello, man. Berberang karak saat. Nget dipake. Gedeng. Nggak usah jorok sih ngomong men kecuali awewe men pantas udah malah laki men eta lamun Inggris mun cek kurang mah hatina lalaki. Oh, bilang dong. Iya. Oh, jadi lamun bahasa Inggris mah lamun kalalaki eta men joroknya bahasa Inggris mah lamun maneh lalaki urang lalaki sarua pada lalaki na bahasa Inggrisnya naon eta beda beda na you men I men you and I pak men Barulum sialah. Bahasa Inggris saya jorok nanya. Naon? Pae. Parum. Almarhum. Apa senengan? Pae. Apa senengan? Almarhum. Apa senengan? Pae. Maot. Sial. Naon? Apa senengan nongkon? Nggak dijempol aja yang banyak cengehan tuh. Naon? Oh, korek. Nabe, ungal peting, wajih panggedean.
dua perak setengah. Nyaos ya dua perak setengah. Aing henteu. Tolol. Korek. Teh sabar. Oke. Aing tas di itu sih jeung saung tadi teh yeuh. Ke asa teu neuneun ye korek tapi eueuh yeuh. Goblok. Apa yang dicakar medok asak tuh ge. Asa neuneun tapi eueuh. Heuh maksudna engke ulanan. Boh, teka rogo, jero orang kantung lepas mah. Lepis. Oke. Pagi amat. Halo. Eh. Oh, nyelap beren. Dong, korek itu mah tuas, Lin. Mana ini tariknya kok nyenyot? Suwe, itu manusia katirisan. Pengen rada ngenah. Ya. Nah, menang meli. 2.5 juta. Yang lo boga anak. Suwe kemenang poho ayon urte dibikin kelar di kantongan atau suka memangnya poho lah. Wey eta boga ini ngelunjak hidupna atau mana poho kurang buka dua urak kola. Hah, saja. Saha. Aya amanat teh ditah ulin ka kampung kandang ku Bapak Soleh. Oh, Mama masak miceun sih. Heeh, alhamdulillah Pak Soleh hampura nyalin miceun. Kitu lain miceun lah mak lo. Doang. Lah dong kitu pirunan ge. Atuh batur ge loba nu ngarokok teh lepas kitu, Cong. Waduh, keanginan bayi awak naik. Mending ngacah-ngacah ini. Nggak ada korek perang, lu dah. Nyong jablay lah. Nyong jablay lah. Nah, ada. Ada. Ya rok laku mamang sang aja. Ti sopan hirupna itu deuleuh ku mamang tuh. Bari jeung ku kumaha geung meni baya kurang ieu masa ropan diukna aralus mamang keluar ngadon hitut. Minta maaf. Bating. Aduh dak. Ai. Ai astaga nya wocai di dieu mah ieu. Pas dulu pada ngetrek lah. Udah deuin atuh bogoh. Cur mancur ka dewa kuna eueuh cucur eueuh rangina. Abu-abu mamang deh ngawi samarangan bae. Kunaon kitu? Sundar sindir ka Bapak Hajat. Loh, siapa yang nyindir? Eta tadi cur mancur ka dewa kuna. Eueuh cucur eueuh rangina. Eta ngaranna nyindir. Shh, tetembangan. Kumaha mah kadenengan ku Bapak Hajat? Bejakeun lut. Oh, Pak Hajat Pak Herman lih. Pak Herman. Oh, Pak Herman. Pak Herman. Ulah marah. Ulah. Ocong mah hanya tetembangan. Lah nyindir lain. Oh, mah tak Ibu Sebul Hajat tah. Sebul Hajat. Anu ngagendol-gendol duit. Gendol-gendol duit. Ulah rasa kasindir. Ulah. Ah urang rasa kasinggung. Ulah, Bu. Tapi lamun aya bawa bae ka dieu. Sian nu menta. Nu bener ngawi mah sepengeun akan teuli. Gue pancong dijieun kado si Ocong kos Aliando. Hah, Cong batur ge boga dedeleuan. Lah menya gue pancong dijieun kado tukang ngundang kos Aliando puguh beungeut sisa kabom sia lah. Aina kawih maki supaya ngeunah kana ceuli. Kumaha? Kue pancong di luhur pare, si Ocong majore. Golek sasada. Obaan goreng. Kadangdang kamanungtung tukang gendang tutung. Ya. Atuh urang mah cek emak ieu baheula. Oh, di alam ku emak. Urang digenyahkeun. Oh, kitu. Nyaho sok ngalemna. Nyaho. Anak kemen
amon indung teh sok nimbang anak teh ocon ka anak teh sok balaga cadel teh cenah ge. Teu nyaho. Anak caa anu geulis cenah anak caa anak laja cenah. Ning lampuyang gede lud. Mending lampuyang jeung raja mah. Atupan ocon. Ku anak laja. Anu maksudna anak raja kitu. Oh, ocon nya. Rajin tin monyong disebut anak raja bae. Anu katep, anu geulis, anak laja gitu lampuyangna ka dinya. Dicobek gitu. Terus? Anak laja, anak laja. Anak laja. Ulah teulik katep. Hah? Ulah teulik katep. Nah gitu. Naon teulik? Siapa teu nyombong anak sih jelema teh karunya ka anak. Teulik naon? Teulik. Cerik. Oh, ulah teulik enek, ulah teulik. Ulah teulik katep. Ulah teulik katep. Heeh, ka moal diajak ka pacal. Pacal. Pasar. Wah, mau diajak ke pacar. Ulah teulik kacep. Ulah teulik kacep mau diajak ke pasar naik momok bidan. Iya seserian. Ulah teulik kacep. Nya engke mau diajak ke pacar mau naik mobil. Mobil kalau lah. Oh, naik mobil. Laju orang di pasar cenah kacep ulah teulik ulang meuli toe. Jangan naon toke. Toke. Mun di pasar meuli toke. Toe. Toge. Dusun. Mata hirupna isukan belajar nimbang anak gitu. Ulah teulik katep sini pencit gitu. Isukan teh tok, toker toge. Ulah katep geulis kacep isukan mah diajak ka pacal meuli toe. Terus tas meuli toe urang balik di pasar, urang ka kebon. Ka kebon. Aja aya kebo. Moh. Aya me. Me. Di empang aya bebek. Me. Kemarangan. Siap mamang dusun. Mancing-mancing aing bae lah. Meuli toge. Toe. Aya kebo. Mo. Ka embe. Me. Ka bebek. Heh, aing. Coba sia. Naon? Ka pasar. Meuli toe. Ka kebon. Aya naon? Aya emak. Ajeng? Me. Haju ka kali aya naon? Di mana? Di kali. Di kali. Aya wak-wak wek-wek. Rasa ada wak wak wek wek wak wak wek wek mek mek sun deh siapa wak wak wek wek ditimbang jadi ocong ayo mak ku karunya karunya nak ka ocong gitu kolot mak kudu karunya ka anak ditimbang timbang ku maca cek mak cina ocong anak aing sia doang pangkasep teh cek mak oh ku maca cina cong cina ocong anak kain sia doang panggagahna cacak emak wah kok rak anak kumaha cina cong kumaha cina cong ocong ocong aduh anak kain pangkaset kain sia doang kayak gitu cacak saha cina cong cacak emak loh kumaha cina cong kumaha cina cong jadi kenyelon udah kain pangkaset kain sia doang aja dong aja kemal lo aja nacong aja nacong bencong negro ini ya ayo bisa nembang gawe dulu dah naon nembang nembang mang kula mah nembang di jero beuteung keneh mah kula mah geus bisa nembang atuh pantas masih uyak we sate cici ulah-ulah nembang kula mah ngagendang balajar di jero beuteung keneh ngagendang engke betus bitu beuteung masih ya ih dengekeun gawe awet nembang angga ecet ecet oet oet julung julung cumi cumi mang ocong mah recet bae dinu poek kenyunyurung nini nini tuh ngahin anak itu doang lu malin kenaon nini kasusurung katenggor ke labu ini kini udeg udeg samping berem dipoekeun nini nini rada budeg nek dibeleum teu daekeun ulah-ulah nini yang ngembung dibeleum teu deuna mah bang samarang aya nini jengkelun coge oh gitu oh bener peduk kendor, peduk kendor ditabuh nga jedor jedor terum masa susu nangis kalendor telaku disodor-sodor eh lo bawa weh tuh kenaan gitu muntang-muntang telaku ya kakak susu kulai ya sodor-sodor kun ngesi anak-anak si mamang ini jorok baik maneh iya lah jambu air di sisi pagar sabelah dihakan kalong susu lahir dipake anggel sabelah moncor ka kolong eta susu mulai amal di kolam ini kotok ya kotok dipacok nguancang ta susu bisa gewewek tadinya nembang malu ka susu isiin coba
Ka Karawang ka Ciamis turunna di mobil taneuh. Terus aya parawan dada geulis susuna ngambai ka taneuh. Lah kelong wewe batur. Parah mamang mah. Lah mane ieu? Ulah, ulah ka susu. Ulah. Isin. Heeh. Ngomong-ngomong susu. Benar ge. Nyen getek loba talian. Susu koprek loba dakia. Lawih angot dusun teh. Naon? Lud awain mata kudakian. Ada rapik, zaman karyawan, zaman biduan, zaman artis, isuk-isuk malah randi. Ayo digosokkan lin, sawedak, sasipat, salipen, semprot minyak, minyak bensin. Aju belum lud, minyak sengit. Terus? Nyamper ke batur na. Nah kemana jablay peot? Samping rereng di sampayan. Dandan bubur dina batok. Mang Ocong mah goreng geh lumayan. Tukang nyium jubur kotor. Ini nama kasih diri marah. Wih gantengnya kalau marah. Manya kotok kita wadah putus sita tetap bujur nak. Maoal, maoal. Betul moal, moal, maoal. Ih tolol engesan pamaru dusun teh. Atuh mamang geus bilatung kunaon nguyak bae. Atuh deuleuk kana saleungeun ngalayang bae teh kibing. Oh kitu. Saleungeun mamang ngalayang eta berarti nu mukakeun androk. Atuh kibing. Gendangna. Biasa pak domlang, domlang domlang kitu. Oh anu kieu dengekeun. Pak domlang, domlang domlang kitu. Atuh. Dari bebeka. Kagetan jelemana mah. Wuh ruasan. Wow, Pak. Wow, petinju. Wah, aya petinju di luar nagrek ya. Wah, kudu diumumkeun ya maka urang dia. Pengumuman, pengumuman. Ditujukeun ke hareak rame sini, siapa-siapa yang punya TV pada malam ini ada di PT Galengan Tinju harus dijual TV-nya. Nek sah nu nonton. Naon tuh? Setel. Iya, harus disetel. Dikarenakan ada pertandingan tinju, kuncan ka tinju sungguh tengah semonyong. Oi gagah, wuh, puc, wah, oh kuat kene, oh bener kuat, wuh, puh dapat kapan apa bagus sih hebat, nunutan, ih eteler, ini gijibrik, wuh. Terbalik, maaf. Awas bu, tiarap di granat ya. Panjang amat sumbu nih kerana. Jadi kau suka lo aing sial. Kabel kanak bitu. Karena tak adil eta mah. Karena teka ledek. Gendangna kumaha tuh? Bangdung bang tililing pangting pak gitu. Oh, bisa ngebajidor. Ipis. Ngibing bisa. Insyaallah. Gendangna kumaha? Bangdung bang tililing pangting pak. Oh, geus balajar gitu mamang. Insyaallah. Ngigelna ka Sibu Sinen. Kena kumaha gendangna? Bangdung bang tililing pangting pak. Oh, cara bajidor. Bisa ngibingna. Bisa. Kumaha?
Benang nah. Pangdung bang teling pang ting pak. Ih jeung geus pinter mamang belajar ti saha. Aku alhamdulillah. Oh gendangna kumaha gendangna? Aduh ayeuna. Ih jengkean hirupna. Kiocos colok. Oh colok. Oh lain kacelet. Oh jadi lehoan. Mana mata lehoan? Gabrak. Jadi lanjut. Teruskeun. Bisa ngibingna. Gedangna kumaha? Aku bisa jalan sendiri. Ngeureun lah, tering singkeun mah. Ngeureun-ngeureun sia. Irung aing oyak dah ka kedumpak. Ngagendang hayang dengan temampu. Macem-macem. Alah, ngibing nokos lengan pegat tukang gendang dicarekanan. Lain ngibing nokos lengan pegat, maneh gendangna keteplak ketepes hugupak. Hayang urang ngebejak cong ulah ngibing, saeus ngagendang meureun kurang malibingan mengerakeun.